Gusti. Kuat teas teas. Sia keluar. Gusti. Gusti. Keur ngising. Gusti. Ah! Gusti. Pernah sekali aku pergi. Oh, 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 gitu. Suarana tah. Si ciga nu keur. Oh, nu kitu teh apa nih? Oh, cigana ngeunah cigana ya. Oh, ayo sia. Ya sia. Sia ngintip tuh ngajak-ngajak teh hidang. Buruk kieu mah. Buruk mah. Eh, berhenti. Siap. Buset. Open siap tentara na. Eh, bapak. Meninggalkan sia goblok gini. Ieu ari jelema teu gableg mah. Hayang dahar ge jor apruk-aprukan ka kebon neangan dandaunan. Ieu daun naon ieu? Ilok ngeunah di dahar nu kieu. Naon we lah. Sugan daun ieu ye bisa diangen, bisa dileuhang. Bongana boga salaki meni kuat kebluk pisan. Teu hayang digawe-gawe acan wayah kieu molor keneh wae. Teu nyaho mah pamajikan meni lieur neangan beas, neangan kaditu kadieu injemeun. Batur mah neangan deungeun sangu teh ka warung, ka warteg. Ieu mah ka kebon coba ge. Ya kos kieu mah aing kawin jeung lurah, lurah daya. Lieur hirup teh. Nah, belut kamarana sih tuh teh? Ke lockdown gitu. Aduh. Nah, iya, iya. Aya kebon ya. Kebon saya. Oh, ieu jelema na. Sugane manggih pucuk. Pucuk tai. Aman moalnya kira-kiranya ngala pucuk di dieu. Mun istuning aing mah. Sugan di bisa dirabut ya. Kieu-kieu teuing hirup ya ampun, teuingan Gusti. Gusti. Kuat teas-teas teuing sih, abong-abong menang nyopet. Pun ah. Sugan daun aya bisa digodog ku aing ah. Pamajikan mah unggal isuk neangan deungeun sangu kaditu kadieu milieur. Salaki mah molor molor lah. Kahirupan teh meni kuat kieu-kieu teuing Gusti. Ah, lalieur aing mah. Lila aing kikeun we. Sia keluar. Pucuk naon we diala lah. Gusti. Gusti. Keur ngising. Gusti. Ah! Gusti. Aduh. Ieu kumaha sendal? Kebon urang mustahil. Keur ngising, Cek. Di. Coba pegat sendal ya ampun teuingan. Eh Gusti, katinggalan di aing menang nyopet hese-hese. Salah sih teh. Ih. Aing mah sila pegat aing malah. Keur mah hijina. Apa beli apa nanya teh? Itu yo. Ieu sia teh. Ari ka aing mah ngomong. Naon? Ini punya siapa ini? Ini sia. Sarua geuning mah. Tah, dia dia benang bulu aing tadi aing nyungsep tuh di ditu tuh, tuh, tuh. Urang teu nyaho urang mah. Sumpah lain urang lain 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 urang. Heh, pokoknya mah kudu bobolokot sia kos aing nya. Warung ya. Aus ya, panas-panas dia mah. Segar-segar ngajurujus kan ngajurujus. Seger ngajurujus. Be. Eh, Aya nu tiis-tiis eueuh. Aya. Nu ngajurujus teh nu ngajurujus. Buset, mun dialungkeun. Ngomong-ngomong nganjuk. Jeung ieu na Bi. Susu, susu. Tah. Susuna ye. Bi. Eh, Nganjuk heula nya. Nganjuk, nganjuk nu itu kan bayar. Eh, ngojek ge can bebeunangan ih. Engke atuh sore-sore dibayar ku uing. Nya. Nganjuk lah wayahna we ah. Dianjukan ku uing mah berkah. Ah. Geus di dieu ah. Jauh ah. Kuat nih. Ya, minum. Oh, garing. Duh, mau gelas ah. Seger ya. Aduh. Oh, jurus jeung ini seger ya. Aduh. Haus ya. Duh. Ampun. Ah, ngojek kuat lapur. Jadi isuk meunang-meunang. Duh. Anjing jadi ingung geus keluar di wae. Duh, di heula ah. Duh. Aing salah-salahkeun bae mah. Tinggal aing pegat teh. Lumayan ke aing cenah. Ini jadi terus kieu. Woi. Nah, sia. Aduh. Buset. Aduh, si denok aing beunang. Baledog sasi yeuh. Goblok leutik-leutik lupa teh kenceng pisan. Amplop benjut teh ku aing ieu. Duh. Neg seuh. Tah. Wah, sia we meureun entot. Aing di baledog. Naon sih Bebek? Sia maledog aing. Yo, justru aing teh keur ngudag-ngudag jelema nu meledog hulu aing tuh, aing keur basang murek di ditu. Wah, ini istu, sendalna sarua tuh jeung maneh tuh, sapasang. Ah, maneh meledog urang. Lain aing lain. Wah, lain-lain. Eta buktina ge aya. Ye. Maneh main baledog-baledog wae, beunang denok urang yo. Ye. Ya aing tuh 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 tuh, tuh tinggal yang bobolokot Ya, aing ya, udah ya. Hajeun wing masalah sendal mah balur rido wing. Ngan ieu cek aing kudu diinum sih ti hidang. Aing geus disalahkeun Ye. wae. Lain aing lain, lain. Oh ieu beak tah, beak ku Aisyah doang di ti hidang. Lain aing lain. Yo, sia ngarangom aing menang nganjuk kita ye. Sia, wah, sia moal salah. Lain, Sia. Mata getar membela yang benar. Ayeuna jadi abri beneran teh. Botak. Mulai kemari teh. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. Sudah di mah ya. Mah kapanggih juga di mah ya. Ya henteu ya mah ngumpul. Saya ngintipnya. Saya ngintipnya. Hah? Tolong. Oh, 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 Aduh, tolong. Siapa deh gitu? Suarana tah. Si ciga nu keur. Oh, nu kitu teh apa nih? Oh, cigana ngeunah cigana ya. Oh, ayo, Buset, anjir ayo yo. Urang mah urang mah teh ngintip urang mah. Saya ngintip. Ah. Nyumput doang. Orang. Iya ngintip, mang ngintip orang. Ya sia. Sia ngintip teh ngajak-ngajak teh hidang. Ya ya gini. Siapa sih ruangan? Eh, sia sia ngintip. Wah, geus buruk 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 buruk. Sia ngintip teh hidang sia. Modal sok lain. Modal sia. Naon yeuh? Kayak naon yeuh? Buruk kieu mah. Buruk mah. Eh, berhenti. Siap. Buset. Open siap tentarana. Eh, bapak. Meninggalkan sia goblok geuning. Ah, kurang-kurang patik yang. Balik di harapna. Oh iya. Lempangkeun. Nya hidang. Galak kuninganan goblok. Ieu teh negara hukum. Heeh. Henteu meunang ngaranna menghakimi orang lain. Oh, iya ngintip Pak ngintip. Ngintip mah Pak ngintip. Orang lain, Pak. Lain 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 saya mah. Ngintip. Saya mah cuman Urang kabeh. Bohong, Pak. Urang. Sia nu kieu ya kudu dibasmi teh ngintip tinggi ngintip mau ngajakan aing. Jadi nya kumaha kronologina kumaha? Tah sia ngintip. Ngintip ya, Pak. Cicing. Ngintip Pak, ngintip Pak. Cicing. Hormat gerak. Hormat. Istirahat di tempat gerak. Ada. Coba kena. Itu tuh, Pak. Iya. Iya tah. Kumaha? Tah. Oh, salah, Bang. Oh, salah. Salah. Ngomong dong. Aduh. Tah baca tah. Mana Pak Uhan? Eh Uhan heeh. Heuh geuningan. Ieu dengekeun. Ieu teh negara hukum. Teu meunang ngaranna menghakimi orang lain. Oh, ngintip Pak. Dengekeun. Lain. Pak weh. Labas. Tapi ulah salah, Pak. Cicing sia. Balanoy sia. Cicing sia ge. Sok sia ngomong. Ento ento cicing wae. Urang cuma Ngintip Pak, ya ngintip kumaha. Gandeng. Ih, buset. Sia ge cicing. Sebagai hukumanna baris ke baris. Oh, pas ya baris. Heeh. Kan yang geus baris, Pak. Geus baris. Heuh nya. Maksudna dengekeun perintah komandan ya. Tapi eta Uhan, Pak. Nembalana cicing teh. Yo, sia baca ti hideung T E T N I I naon coba? Tani. Baca. Naon eta? Abri ti hideung. Oh, Oh. Eh, opet. Sarua teh hideung. Bagelona. Nyebut aing nu gelo. Nah. Siap, Pak, siap. Hah? Siap. Naon tadi? Nyebut aing nu gelo. Siap, Pak. Henteu. Baris ke baris cenah dengekeun. Pak izin, Pak. Naon? Eh, Teh heula kieu si tahan heula. Kadeng ieu mah sia. Dengekeun. Terpiak. Naon eta? Kerapiak. Kerapiak. Umur-umur. Nah, berbaris kerapiak. Ya ulin kurang jauh. Oh, orang. Eta bahasa Spanyol. Buset, Spanyol kerapiak. Aya. Cuma di Jawa. Kerapiak teh naon? Bahasa Indonesia na siap gerak. Oh, siap gerak. Oh, Asa jarang naon. Oh, kerapiak siap gerak. Terpiak. Gengtik. Naon deui wae. Naon deui, Pak? Eta bahasa Israel. Eh, Jauh geuning. Naon barisna, Pak? Gengtik teh bahasa Indonesia na nonggeng. Eutik. Turutkeun naha. Siap, Pak. Ieu baca naon? Siap, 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 Pak. Terpiak. Gengtik. Buset. Ayo, ieu nya. Atuh, Pak, pegang ho. Itu bahasa. Lojur. Eta naon deui wae, Pak? Naon wae sih, tak? Eta bahasa Belanda. Buset. Artina naon tah? Colok bujur. Bujur saha, Pak? Bujur saha? Bujur maneh. Sok colok. Maneh. Maneh. Sia. Ayo wae. Ayo. Lokjur. Oh, colok bujur. Iya. Oh, deh, ya gitu sih. Si IPBB loh. Eh, dengekeun. Detik. Detik naon, Pak? Bahasa Jepang. Dedetkeun saeutik. Buset, dedetkeun saeutik. Heeh, MPTR ya. Aduh. Eh, aduh. Buset, Pak, enek ieu, Pak. Buset. Motik. Naon tak? Naon tah, Pak? Lamot saeutik. Ampun. Oh, lamot saeutik. Lamot. Ya, Pak ya. Lamot Ye. sia. Yo, lain masalah ku lamotna, Pak. Heeh. Ya si kicabean ya lamot yo. Bedil ku aing kan. Kan di bedil. Heeh. Si kicabe sih si lamot. Goblok. Tuh, turun, Pak. Pasien. Ayo, ayo, ayo. Oke, ayo. Dan saya ampuni dan jangan. No, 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 no. Pak, Pak, Pak. Pak Abri, Pak. Abri tah, Pak. Di teangan di kidul ka kanan ka kulon ka wetan ka selatan. Iya weh. TNI. Sanes tentara ieu teh. Oh, naon sih? Ieu teh pasien yo nu kabur di rumah sakit. Buset, tadi teh. Ayo, ayo, ayo.